mantap euy. Jika anu kurang ya. Mun gorengan mah ngeunah ieu nya. Belum. Ada dia. Aduh, ayo bos Midun deh, salah jalan ayo. Bos Midun, enakan bos? Ngeunah dia minta kopi di jatuh sulangan dia kopi. Aduh, ulah bos. Orang malah minta kopi. Tapi nanya, ayo naon? Pan makin ngalunjak, minta gorengan segala, aing hayang dia. Makin kacau bae. Bos, orang nanya, aya naon? Ngomong kayak stiker tadi, untung teu dijieun para belauk dia ku aing. Coba tangan si Junet tuh, tak dia ku aing. Siap, Bos Midun. Rek, ini urang minta suruh yuk. Ih, atuh hayu. Dong nunduk menang bae, sing ngalawan aing. Aing cetek catur mah. Pan aing meureun juara catur antar RT. Goblok. Karak antar RT bae geng sombong sia mah. Bisa ya pos. Caturna aya di pos tuh. Geus hayu, tapi cemongannya. Oke siap jeung aing mah. Ayo. Sian ka mana bae peleuwi? Aneh kan si Junet, jadi titahku Bos Midun. Lah dadakanan dia dititah ku si Midun. Nyaho. Oh gawe, mending ilu jeung kami main catur. Ih, daripada yang dicincang. Oh geus gerak ka ditu. Tadi masih Junet keur meresan suluh di mana? Oke, takur, dadah. Ih, najis aing makan dia. Bu Siti, batur mah geus ulin ka ditu. Aing mah karak beres sulu. Boy, Nat, kita kali itu siapa Bos ya? Nek naon kitu lah. Nyawa yang kersibuk. Ternyata kita yang mau siapa itu. Anggas, tangguhan heula. Aing nak teuntun kolok. Boy, geran aing panas ya. Nya kebal. Sabar dia. Ngas ayo. Iya si Buluk, kebet amat nakan si Junet. Panas amatnya, Boy. Dari mana ya? Udah ke mana, Di? Kayak amat ya lembur. Wah, paling gak budak mandi pos ronda. Tayangkan yuk, ayo. Woi, kemarin ada Ria. Bikang-bikang lempangan bae. Dekapas, Bos Midun. Mun panggil jeung si Junet, tak dia ku aing. Mohon, Bos Midun. Kayak mun papanggi dibejakeun. Ngerdol amat Daria di telatahan gitu bae geh bangsat. Geus cicing, ngomong. Pan Daria pas cicing di dinya, lain gerak ke dari itu. Bos Midun. Kayak dibejakeun. Ngelunjak amat dia ke aing bangsat. Empat, Mai. Ayo, Mai. Malah lunjak bae Daria ke aing. Digulungan hijau kayak dia setan. Harus dak pengen kapanggil. Ayo gerak jalan siap-siap deh kau yang dicebongan ke. Aing nyepet ini lah, nyepet orang heula. Sosial lah, tak geus tah. Tah, prajurit aing maju. Aing maju ka hareup. Dia acak-acakan belah. Nyaho ai sari aku naon si lulumpatan. Hampura, pugu itu Bos Midun memarahan. Dilalakakeun ieu sarea mah. Torek ge galak. Ih, soal nu ngalagakeun. Orang manehna saha denge, laju parukan ngaledek manehna.
Si Juned ke mana sih? Di tangan bosnya tuh. Ya itu tadi mangis di tiangan ku si Buluk. Itu si Juned tuh. Juned, geraan di tangan bosnya tuh. Oh, nyatu sabaran dari ya. Bosnya yang ngelikan betu memarahan. Nah, dia dikulu beren yang para belauk. Lah sia sok nyingsinan aing bae. Geus gara ka dieu heula, urang catur heula. Oh nggak Sainat, gampang bosnya mah. Ulah gerak kali itu tuh bosnya tuh memarahan tuh. Sieun-sieun teuing ke bos Midun ya. Putorek. Tapi mun bos aing mamarahan tanggung jawab sianya. Mai, ulah di dieu, sing bos Midun ka dieu. Yos cicing, balwanin ka dia si Midun ge. Si bangsat si Juned kemana deh cina baik dia bedul. Kira apa yang ke pahala mah. Bangsat doang atau si Juned di petasan aku kanu aing orang ulin yang si budak. Pero aku kau yang udah di gelongan mah. Bos Midun. Bisa yuk, boy. Woi, kemana sih ya? Mau ke mana? Lawan lain. Mana aku is bom mata. Kan. Lawan baik. Gerak ge di jalan mal. Oh, lagi. Aing kiber. Aing boyor kan yo. Buku aing anjir. Cik aing masuk kakna. Gerak lawan ge hi. Bol balik mikir. Mikir. Kira merenok. Ngol yo. Lawan kan. Sekat heula beng, sekat heula. Ah. Kau lieur aing yo. Ih, belat sama lo bating mikir main caturna. No, makan cang. Woi Juned, yang kanu aing kelah ulin di dia setan. Aduh, modar aing dak. Cik aing naon, net ulah mampir tangkurak. Akhirnya dia lawan aing dah anjing. Dah, aing balik heula nya. Bising ka bawah aing mah. Itu balik. Nah dia, tak kayak mah kelah ulin di dia setan doang. Ih, buku tadi dipaksa ku budak. Ulah mau kami. Alasan bet dia, ira dia kanu aing tangguan ku aing dia datang-datang. Ya, sayu, bermain catur, ulah pemarahan bae. Bos dia, moni mall ka aing. Awas kepret ku aing yo. Kon. Lawan aing ku dia Juned. Siapa ya prek? Emosiun. Embung sieun udah diajak lagi. Tah, kalau dia lawan aing tah, nyalian dia. Siap kepret, buluk, pesetan aing yo. Oh, siap. Siap. I dia has am titah kepret ku aing yo. Geraan pesetan aing yo. Oh. Bolot deh ge ngomong. Nah, jalan dah. Sekak. Bolot aing diurti. Ih, bener guys, caturna dia. Bujus tahan itu. Masih lempang. Dia main pajuh-pajuh kebayan mau aing bedul, yang beak kayak kan dek kita. Itu dihakan deui tah. Kos. Hakan deui. Ih, karek mah ge dia catur doang kitu boloon. Hakan peung anakna. Ayo bantuan aing. Duaan urang. Wah, balik deui mah. Woi, mah dia Balik. boloon. Tah. Kamana ya si Midun pagawena ulin bejeng ulin ya? Koprek, emang di si Midun tuh? Tuh, mah bos Midun tuh. Kurang ngajar eta si Midun, dasar boga anak hiji-hiji nang ngadul. Oh nya, nuhun. Kolot-kolot, boga sopan santun. Nuhun naon. Kakak. Inan dia licikan, lain lempang dia sok gegabah. Entah bos ieu bener ka dieu tah. Kadinya ka mana? Ieu ka dia pan halang tah, dihakan ku aing kitu tah. Gede panjatan nu bener dia, tak kerasa ku aing ieu bedul. Oh iya. Jalan. Oke, siap. Ster. Ska. Dia hakan ku aing tah. Dihakan deui ku aing. Bedul. Kumaha ya? Dihakan ku aing ku ieu tah. Ih, bodoh. Geus eleh. Sinan dia main hakan-hakan bae. Geus Iya, eleh. sen eleh ku aing tah, camongan ku aing sia eleh tah, eleh. Camongan ku aing.
Ente eta bener lah gitu ta. Dia bangsa tuang hayu geura dia. Bagong. Midun, sia ulin bae lain gerak ke kebon. Ayo dia lebok ta. Bos, Lebok bos. ta. Aya ambu Lebok bos. ku dia. Alas kalau ngomong alasan badia. Akan tahu dia ta. Itu mah bos. Maandi ke dia itu. Alhamdulillah ayam mana? Oh, sia di dia bae sia pagaweannya. Nyageun ampun. Ayo sia balik. Duh. Ayo. Ai, sugan aing mah sia ka kebon tadi teh. Balik sia balik. Banget teh serem. Sieun kumaha.